Raksa Art Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah tiasa tepang deui dina acara dongeng Sunda Kiraksa. para pecinta donging Sunda kumna Ka penggemar donging Sunda kiraksa At Nuhunpangrojjona khususna uh, penggemar berat kiraksa nuaya di Rancakalong Cimasuk nyaeta Kang Dede Sukandar Umaha daang Kang Dedek si bapak sarang si mama sehat <tik> Dina kesempatan ayana kira aksa badai baris medar hiji dongeng uh, masih kene karya apaan merdeka permana anu judulna sasakala situ gede Kasken. Situ gede anu aya di Kota Tasikmalayateh ngabentukna anyarkeneh pisan. Nyaeta kira tahun sarebu 5 tian. Saprak Ayh hijji gunung ditawa Wewengkon Nglaman Bitu Anu Pohara. Gunung Anu Bitu teh hari tamah Katlahna Gunung Pancawanaya Nahha eta gunung aya kene nganges ganti ngaran tekkuungsi aya anu medarngan anu eces cenah sabada gunung Bitu tijerotane ngaburial cairi anu kacita baddaggnaa la kulila ca anu ngabu Rialte ngeem padataran anu rada Lego tepikeun kapa mustungan naana ngawangun Situ anu lumayan lega Usbab gede jeung lega nyanelah na Situ gede bae tuka kiwari me ngajeng leng situ dina ta sarebu 1118 masehi ngadegpilmbran lettik Mu aye namah pernahnahna di sisi situ pisan malah etapilburaran tehtu kakiwari oge masih kene aya tangtu Ngaranagus beda, sabab ari mah Katalana lembur Sinjang moyang, riwayat jadi lembur teh. kieu dina tahun-tahun harita, para turunan kerajaan Tarumanagara ditebeh Kulon. mencarka diukadie tur diantarana sabubuhan mah aya nu ngumbara kaeta wewengkonnya ngadekeun pilemranngan basaharta candhi ngaaranan Sinjang moyang nu ngalumbara tita rumahanagara teh puluhan tahun bumen-bumen didinya bari baroga turunan. Basa gunung pancawana yang ngebeleduk bitu anu pohara tahun 1530 masehi. Loba penduduk lembur anu jaradi korban. Pak Imahan ge loba anu rusak. Rengse musibah Gunung Bitu, tippa lebah padatran leggo ngaburial caibadag tepiken kang ngem lemah Maah lilakullilamamah padataran nuleggo teh robah jadi si lega Ariil lemburtea, dadi adeken nana di padataran Uhur, Pernahna jadi ayah dibasisir Si pisan. nya tepiken ka aye na lemmur teh bekilla bekibadag sangge ti wewengkon galuh oge roba anu ngadon bubuara lain ti wewengkon nu deket bae dalah ti jauh na seperti ti karajaan Kendan oge aya Ari karajaan Kendante pernah namun aye nama wewengkon kalere Naregg malah di wewengkon wewengkon kerajaan Sejena Oge Daratng ngaba samemeh nagunung Bitu dieta tempate kungsi ayah ributan lembur kugsi kosong Sabab pangesina di paraihan dipareihan dumeh naon engke orang ken. Lembur sinjang moyang teh beki mekar bae sanggesna kaeta tempat datang turunan galuh. telah naraja miri disebut Raja Miri lain dume raja tapi alatan waktu datang tadinya maneh nakahpak pisan tepien keakhir Mingpin lemburnyanellahahkan maneh raja ongkoh datang tadinya Barrimawa hartabaya anu kawilang Loba Aayo urang pajuken lemur sabab kau laloba mawa bakal cukkraja miri ka urang lembur nyawe saprak dipimpin kuraja mirima lemur teh beki ka tembong maju Imah kepala desa diwangun niru-nirukaraton Imah na panggung badak Lantena papan jati pilihan anu digosok, tepikun kalucir jeng nga herang. Suhuna nana julang ngapak, kentengna tina kenteng sirap. Suhuna di Palebah tepas, disangga kusapa sang tihang tina kai golondongan. Sarwa ge digosok sina herang. Sam mehna heta tihangte diukir ngawangun rupa-rupang daannjeng kekembangan kiran kembang Tarate maniikacita alusna kuma terektu sabab anu nynaoge tadina ahli ukirti Karaton Galu pakaian Raja miri Ogemunddinasinewakkaha sok niron-niron pakaian anu dipake ku raja. Inyana make calana komprang tina kain buludru, di samping batik didodotken jeng dipagehan ku sabuk inten. Raja miri oge boga makuta sarua niru-niru makuta raja umpak tilu bari ditaretes inten deh. Baju anu dipake, baju sutra buatan negeri Sabrang ditutup kurompi rompi buludru. Kunaon Raja Miri anu kepala desa hirupna medah meduh jika Raja beneran baik. Ken keharap ge bakal kategu. Dina hiji waktu, kaeta lembur datang sabubuhan jalma. mirenggehkana dedeg pangadeg nama tangtu mareh na teh lainjalmjore jore Raja miri bangun anuges a apaen saha eta anu datang bagak jadi Iha jengngkati Tatar galluk cekja miri mapa gen seemaha Semah teh ngarana Suriang Ambirta di Karajaan Galu Bogapangngkat Inyana Mawa Balad aya Kanlasna Daraangna Tarrumpa kuda jeung Saban kuda digantelan Bawaan mangrupa buntelan Baak Nyaonaonina I Surang sangges turun Tinada Gewat munjungan ke Raja Miri mani hormat pisan. Isim kaulah sejam, hape kun raga sejam, hape kun harta. Sabab ngaku panang tayungan, salira kekang. Disim kaulah bakal salamat, tina pancabaya. Cekisuriang, ambierta, dodongkoan. Lu diajak cacaritamah ukur mesem jeung ungut-unggutan Arita dina tayan kuda nyanak babawa naon manisak itu berat na cekraja miri ngulincer kana buntelan anu ah baradag ki Surang Ambirrta oge ngareret kana buntelan bari diragap summo Iu pisan kauula nun anu hoyong diampihan kusalirate ia tebebekalan jisim kaula mundi na mangsana jisim kaula lirentina kalunguhanselira keda apa Jami dippupuuh ke hirup nate satung tung gaduh pangkat satung tung tanagana keanggo sawang sulna sau pa mitos te dipibu tuhma sok dilujur ke Umabae karena ggwan nuju Anyarmah dinna di atos butut mah didelepkan karena karinjang kakang ceki Surang Ambirrta manihhaang eces naunpangna manehna kurat keit digara piken Kasatu kalina Raja miri seri meema nyaammahdah Kaula oge kerasa jadi Pakjabat negaramunyojor teing hasil na ukur na papa Muji tapi harta bayamah teboga cobabaanujra di pangkat ukur senangsariira nyangking pangkatbungnge Etinakapangngkatan nasibnaka kuma numba takut bareto sammeh kaula dina pangkat kapaksa kura-kurih jeung bubuntalan helajang bekal hirup ka kolot nake kajun ladang ngarampit di naggawa hennte sage dabo ngaana tembal Raja summohun kakak dabo ngaana nagara hantu surtidinanamasihanpanggajen ka urang-urang ceki Surang Ambirta asa dirojong parih polahna. Raja miring, ngadeketan salah sahiji buntelan badag geskitu dirabakan. Nau nio cenah bangun panasaran. Semuhun mangrupi harta baya emas inten permata, sapalih barang kerajinan buatan Cina sarang nagri parasi. Cek Suryang ambirta. naon baik aya keris aya duung aya rante aya kawange ana napi gelang katut mayangge ana napi cucu gelung nam sada enak diidameltina emas kakang tema di Surang Ari duitkenring mawateja miri atuh kan tenan kakang us kenring buatan Cina diringkid ayakana tilu butelan badak Sadayana atus kenring Cina Mas murni Ceki Suriang nuduhken karena kuda anu ngabengkot ku babawaan Raja Miri gutt-ungutan ka tembong bangun nubunga pasarar nama Ki Suriang Ambirtate ke usaha sateeka pola putkenun hartana nagara Ari anu dipakai tempatnya lindung na taya de iwatiraja miri sabaraha bagian kekakangan umamanan kepentingan salirira teh yadek ce kraja miri teherin kuleta menta upahna mangga saparapat natina eu cecandakan hancengan salirira kakang tembal Ki Suriang. ditawaran Di tawaran upah sakitu, Raja Miri mulireng. Atuh kurang lur sakitu mah, pokna. Nah, hoyong di upah sabaraha salira kakang teh. Ceki Setengah nama kudu atuh, omong aja miri. Ayeuna giliran kisur yang ambirta anu kerung. Bira aku kedah dibagi dua, kusangkalan nitipkeun barang. Cenah masih keneh kerung. Lain ukur nitipken barang, tapi nitipkeun nyawa. Sabamun ayat cacak bodas anu bebeja, yen ki ading geus sab raja kaya nagara... Tang tutu geljang gak hukumanana, harta tekapi milik nyawa paragat, mengabai mana. tema Raja Miri. Eleh deet. batan segala tekap puluk, kisur yang ambirta milih harta dibagi dua bae. Cuk ujaring carita tipara kolot anu beja di Beja Keni kerjamajama Basilat Tinagaramah ngaran Raja miri teh geus kakoncara bareto Raja Miri Luntana Tikaratonge dabaring ngasap pakaian negara Numarnta Tulung hayang dipangyuputkeun pakaia hasil nga ngasab teh lain saurang doan Dalah ngesloba pangagung curaling dimana medi anumeta panyandungan kaja miri sangangkan jiwana salamet hartana kaampambi ke Mas kene nurutken caritaan para kolot ayah sawatara pangagung 30 anu kugsi nyamunike Raja kay nagara Kumaraehna disumputken di lembur anu dipimpin ku Raja Miri Tanngtubae barii upah anu gede jika anu diurihi ti Ki Suryang Ambirta Ckeneh Ngaran pangagung tika rajaan galuh, nukungsinya munikin raja kaya nagarate berendela nana, iya. Nuka hiji suryang ambirta, nuka dua adipati sanjaya, nuka tilu pranu jenggal. tapi aya pangagung anu yumputken rajakaagara lainjang kantong sorangan, tapi jangka pentingan politik. Contonna Prabu Retik Kendayun di Karajaan Kendan. Bas Kendan ngadekketan Burrak, Reti Kandayun mawaraja kayati Kendan, tapi eta raja Kayateh lain jangka pentingan pribadi, tapi keur bangun nagara di wewengkon Ciamis anu saterusna ka koncara karajaan Galu. Anak itu, lamun ia carita bisa dipercaya, Saberna samemeh ngegaluh ngadege Ari lembur sinyang moyang mah anusok nyamunikeun harta nagara geus aya Ayana bang blas tepiken ka zaman pajajaran. Bukti na kuungsi ayah pangagung ti Jemen pajajaran nyaeta zaman Nasri Baduga Maharaja, Anusarwa nyamunikeun harta nagara. Eta pangagung teh katalahna Prabu Ratu Senja. Lain Raja Pajajaran ngan bisa bae gegedenti nagara bawahan Pajajaran. Ayah paribasa sabuni-buni Nanubau hijji Watu mah bakal Kamme Ki anu kajadian harita ku para julu telik Karajaan Galu Lembur sinjangang moyang ditalungtik rerencepan Marehna ngarase heran sinjang moyang teh lembur singkur anu jauh tipu Serpamarentahan keayaan alamna taya lewih namun dibanding kenjeng pilemburan sejena. Lamun mah pakasaban kana ngahuma, rahayatna nya ukur jadi pahuma biasa. Lamun mah pakasabana kana ngalintar di walungan, nya atuh rahayatna ukur cukup ngadahar lauk. pin naha atuh cenah pangesina mana sugi sugih teing gisim kaula mendatan ayaah hiji tukang angon munding namungdina pe peyan nana lencengku kawangetina emas Gusti Prabu cek juru telik ngalaporkeun hasil panalung tikan naana Sugan di etalamur ayah pangalian biji emas. Saur kanjeng Prabu. Ki jurutelik telik gide. Ayah hiji cawene anu tukang pandai. Namu nina behengna ayah kang kalung anu ting borelaku inten permata gusti. Ceki Kijoro telik day. Bo di eta lembur aya panggalian batu Permata sauur Kanyeg Prabu Dei ah asante kakuping Gusti Te Ki juru telik Deiskitu juru telik oogenkeun ku ma berat penghana kahiupan Raja Miri anu jadi lulugu di eta desa diterke kuki juru telik yen adegan Imahna kepalaa Oge agrenna sababa je Karaton Galuh ngan ukuran Nanarada letti malih ja millik Ogegaduhanmahkota tebinati mahta Raja anu ditare tesku Inten Permata Gusti cuki juru telik di laporanan ki kanjeng Prabu tewede rada rewas manahna. Cek saliwat mah, mirengge ambara hayat sarugi mukti. Kudu namah, ingkang Prabu kedah ngaraos binga. Malah mah, kedah ngaraos syukur, tedi urus, tedi perhatikan, tedi bela-bela acan, tapi orang lemur sinjang moyang sakitu berat bengharna. Ngan edas Ari Benharna kalelewihi bari tepuguh naon pangu Pajiwana mah bet matak nyurigaken Kaula apa bareto Simiri kuungsi babado grajakaagara tapi danges kau ukur saaba HP gede nana jeung mual bisa dipakai mayungan rahaatna Eta kudu ditalung tik lewi gemet dei. Saur kanjeng Prabu. Ayo nak, Raja Miri Parantos kapenak nyumput di mana? Tekening lele dagus di Prabu. Eta karaman kedah engal-engal di cangkala. Cek pati. Mangkehe lah, ulah gancang pincang. Ulah seadadarnya kalakjal mana tapi nusjena teka'ala soweh ti samamet auna sebar kejuru telik singrikib singtarati Ulah tepiken kakanyawan kumaraehna nu penting herang China benang lanya Saur kanyong Prabu. Ariringnge nampak Parentah sarup Pakki Tuuma Patihgegewat nyebarken patugas juru telik nyaeta mata-mata Muncek istilah Ayuuna Ari julu telik disebar Sinanrunirup Agang atawa Sinanro niu Jalma anuker ngalala nama Teburung Kalum 3 Kanjeng Prabu kabuktosan gening. eta lemur teh salami iyo, sok dianggut tempatnya muniken raja kaya hasil basilat. cek juru telik ngalaporkan hah baru dipakai tempat nyumputkan pakai hasil basilatnya raja kawilang lewasna. hmm, ya. patugas muharasababarakali kung sing ngalapurken ayah raja kaya nagara anu lenggit tapidah jumlah namual Badag seperti anu kapi miikusi raja mirikiwari e. sauur ja atuh darada juru teliknerrangke yen cenah raja kaya nagara anu disuniken kaeta lembur singkur teh lain bae ukur harta ti kerajaan galuh tapi ogeti nagri-nagri sejena urang Wiratakarta, karta urang saunggala urang pajajaran urang Galuh pakuan urang mana-mana anu saking tena niat basilat nyanyungkeun panang tayungan ka raja cuk cek juru teli ngadanggu eta laporan Kanjeng Raja Kalitang Erna Saur manahna Yenges mangrupa hiji kajahatan Tong p Ulah dibiasakan hijji nagara ayat Jalma Basilat sabab saliananti bakal nurunken kommara pan ngagung teh oge bakal ngaganggu kankahsajahtaraan Ambarahaya itu sau raja turringus gitua Raja katut para mantri badami Umaha caranangebasmi uullon-ullon kejahatan ngabasmi kejahatan teh lain tugas urang baik ngamanke pakaia negara teh lain kappentingan urang baik Nagri nagri sejen oge kudu sarua boga kapentingan jeng boga kawajiban. Numatak hayu urang uar pangajak ka nagri nagri sejena sangkan samiuk sabilulungan merangan kajahatan. Kitu saur kanjeng raja tiga lo Tur arenges kitu mah. Utusan tiga lo disebarka mana-mana. Tujuana eces uar pangajak karaja anu aya di Tatar Sunda sangkan milu Merangan lembur Sinjang Moyang. Para raja anu aya di satatar Sunda oge milu keheulien lembur Sinjang Moyang Dipakai tempat nyumput jalma-jalma basilati nagara. Sararea satuju. Yen lemur sinjang moyang kudu di perangan. Benar oi, urang sinjang moyang kudu di warah. Monto nggak biasa jadi di tukang tanah pakai hasil basilat. Gitu sahur para raja anu ayah di Tatar Sunda Harita. taun sarebu lima rat siji masehi kerajaan Galuh ngaheye kekuatan pasukan gabungan tiababarahanagara dipimpin ku galuh ngajorakal lemmur sinjang moyang usabati sammeh nangges diintip-intip bela atuh basa pasukan Galuh ngajorateh Babari pisan meruh ke nana pasukan teh ngajo ragna mangsa Janari nyaeta mangsa pangesina kertaribrasare pasukan badak anu datang nararencepan deh nyahunya hoges ngepung lembur saban imah diduruk di alungan obor anu menang nyenget Sawaktu Pangeina Ting Burria Alwar langsung di papa kuting belesatna panah atuh temanggapuliah Pangesi lembur di binasa sabab Maranehna Tetattanttataatan same Mehna Imah Rajamiri anu agreng ngaluwihan Karaaton Galoge di Kepungbaul Buaya manga pun tuna tehbari ditarajangku ratrat panah anunges menangnyeget atuh tekungselilakaraton si kahur seneng abebela bekilla begi gede Sammeh adegankaraton runtuh Raja miring ngabellesat keluar tapiia Di luar nges di papagen ku ratus-ratus panah anu ting balesat. Raja miri sekal warga tiwas di papa ku ratusan panah. Cek dongeng anu didongeng kendei. Poe eta sakumna pangsi lembur tiwas dibinasak Ku pasukan galuh anu di bantuan ku pasukan ti sabababarhanagara nu aya di Tatar Sunda ukur baru dak na baik cenah anu te di kukilte nyaka haep na barudak sesa perang ia anu nuluken ngadeken Dewipil leburauran teh kolot-kolot nu aya di Pasisian Tasikmalaya lembur anu diadegendete di ngaranan Sinjang moyang hartisa cewele nama paminding karoun turunan Raja Miri sabab baru Dakna Harta tebinasa geus kedal ucap pantrang nyabit nyabit ngaran karoruhuna Pon Ki De Pantang Madar Lalakona sabab mawa Wiwirangkasararia tahun sare 1530 masehi Gunung Pancawana nga beledug Beturengsebitu Tina jerotane ngabural cair berkirilah cai teh beking pada taran tepi kak ngajeng leng situ gede tepika kiwari sembur sinjang moyang ge kumusibat. ku ngan sabadana lembur nges ngadek dey, ngarana tetep sinjang moyang sangges ayah situ gede lemburte pernahna jadi ayah sisiun situ Kitu tepika kiwari tapi bisa jadi Ari ngaran sinjang moyang mangeslengit Cad Alhamdulillah parantos rengse eu dongeng sasakala situ gede tepangde tina acara dongeng sasakala Sunda kiraksa anus sala jengnak étant masih kene karya Pak anak merekaeka Permana atuh Nuhun wilayah Kalapatan Kirsyu kenia Puten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh